wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Hai. Kali ini di video kali ini, di video ieu urang ayeuna bakal ngumumkeun pemenang giveaway. Anu pertanyaanna geus aya di video sebelumna. Tepuk tangan, guys. Acik gaje cenah cik batur teh. Bae lah, bodo Enggak amat. kan diedit. Naon teh? Urang bakal ngomongkeun para pemenangna anu kamari geus Ngomen. Ngomen, anu geus ngomen, anu geus memenuhi syarat intina mah. Ieu teh geus dipilihan anu melalui rapat yang sangat ketat, cek bahasa Jepang mah. Ini Jepang. Lucu, sorry. Giveaway nya anu tadi geus diperhitungkan secara baik-baik mana yang lebih Sudah baik. Difilter lagi. Difilter, disaring ya gitu. Nah, Nah, ini bagian ngumumkeun. Memang mungkin banyak komentar yang lebih bagus daripada yang sekarang menang. Cuman disayangkan sekali karena mereka belum pernah nge-share link kita ya. Jadi gugur deh, nggak jadi menang. Ya. Karena kan persyaratannya harus share, harus Like. Subscribe itu wajib. Baik ya, ayeuna teh tos aya 6 pemenang sesuai. Jadi dari ratusan komentar, lebih dari 100 komentarnya. 1000 asli mah. Lebih dari 100 komentar yang sudah kami pilih secara detail, pokoknya mah anu menang teh akhirnya nyata aya 6 orang nu keluar. Yang pertama. Ya, Bi. Yes. Yang pertama. Jeng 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 Ceng jeng ceng jang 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 jang. Musik tegang atuh. Atas nama channelna, atas nama Atas nama Heroik Fotogram. Komentarna baca. Komentarna pemain terfavorit si Bibi. Yeay. Si Geng, Bibi. kurang mau Fans fans. Ceu Lovers. Alasan nama karena mainnya natural. Wih. Pantes Natural. jadi Bibi cap jahe. Eta mah negatif euy. Udah mirip Bibi Bibi. Aduh, sedih. Kulah kasinggung heureuy cenah. Siap. Hatur Oke nuhun deh. Komentarna buat akun atas nama Hero Hikmatugra. Selamat Yeay. mendapatkan kaos. Untuk pemenang Komentar kedua. Pemenang kedua yang mendapatkan topi. Siapanya? Kela. Ih, shit. Oh, malah keluar foto-foto yang aneh-aneh, gengs. Privasi, guys. Kela. Cuang pilihan heula. Bingung ya. Kayak si pilihan. Tadi geus pilihan cuman pabeulit jeung foto-foto. Ieu nu dina apa ieu? Burik. Nah, iya pemenang kedua ya. Pemenang topi dan pemenang topi dimenangkan oleh Cing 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 cing. Baca, Yan. Kebaca euy. Saha? Oh, Story Channel cenah. Komentarna. Komentarna ada Iwan Farid, alasan namanya karena wajahnya itu loh pikaresepeun we pokona mah jeung jeung imut orangnya, tapi bukan tidak mutlak ya, bukan tidak mutlak. Mana euy? Soalnya aslinya mut mut terus aya Sebalolok kitu maca. Acting nate sok gupmen kan gupmen teh kumaha, alisian gugup manja, pokona mah matak dan digdug nama lamun ada Ikhwan acting cenah. Semoga makin sukses RF kreator. Amin. Selamat buat kamu, siapa namanya? Story Channel, kamu mendapatkan topi dari RF Kreator. Kita Story Channel teh kalah awewe. Bodo amat. Bodo amat. Bodo amat. Iya anjir. Bodo amat, terserah lo mau ngapain juga. Terus yang ketiga. Yang ketiga. Nah, nih ya kaos apa? Masih topi deh, masih topi. Masih topi. Masih topi. Yang pemenang ketiga. Selamat buat kamu Bacakan ku, atas nama ku Iren. Moto Plong. Weh. Komentar bacakan, Iren coba bacakan. Bacakan, Fitri bacakan. Ba Abi. Sok, Bibi. Motovlog Indonesia 2 hari yang lalu diedit terfavorit Bibi cap jahe teh. Makasih. Sekarang si Idan bocil, maaf Idan nuju aya kapedogian tadi teh tergokil kalau lihat duaan eta sok hayang modol. Aduh, bikin mules dong guys. Bikin mules aing. Tah fans Iren ya, fans Iren. Fans Iren, Fans ya. Iren, kumaha sih teu ngarti. Fans Iren, fans Bibi apa fans Idan? Masih kamu teh gak ada pendirian lama, Aduh. tapi terfavorit si Bibi cap jahe, tapi Tapi fans tapi fans Iren masih, tapi lah teu naon. Selamat buat Fans kamu. Iren ya, soalnya Barayan. Oh, Barayan. Eh, ngefans Baraya. Baraya, oh gitu. Oh, gitu ya gitu. Sukses terus untuk RF Creator, semoga menjadi channel YouTube yang terbaik, jadi channel YouTube terkenal sekecamatan. Ulah atuh lah sekecamatan Ulah atuh. Ah, sekecamatan. Rendahan pisan aing mah. Atuh se Asia Tenggara ke apa sana. Sa RT atau sa RT. Ulah atuh satu RF rumah. Creator kudu yakin penonton setia cenah nama ieu teh. Mantap, Yeay. tepuk tangan. Selamat buat Bener, eta teh, Motovlog bener. Indonesia. Ya, tapi Sekarang bener. pemenang yang ke Empat. empat. Kaos, kaos. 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 Topi. Kaos, kaos. Kaos. Topi terakhir. Nah, Bisa. Selamat kepada yang komentarnya gini, yang berasa pemain terfavorit Aap Saipudin. Hahaha. Karena apa? Si Aap wajahna polos, tara seuri. Sok kayo kapan si Aap seuri? Kasih challenge tahan tawa pasti juara. Dah siapa tara seuri nya? Ya udah mah kitu coba. Tara seuri. Sekali seuri teh. Polos biadab. Selamat buat kamu, Cucu Nurma. Ayo ayeuna sa ayeuna. Ayeuna mana berarti ayeuna? Ayeuna pemenang topi. Topi. Berarti topi dua hiji nya. Nah, ini nih dia. Dan pemenang topi terakhir diberikan kepada siapa? Jeng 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 jeng. Dung dung dak ding ding. Ding. Aduh guys. Balunar Tetap atuh. latri. Kepada Dadun Channel. Dadun. Orang Bumerang. Kade merang awakna. Kadeng. Komentarnya baca. Mbak, Baca. bingung euy milih nu terfavorit mah. Da mun teu aya salah sahiji teh sok tersep. Nah, bagus. Iya bijak komentarnya. Mun Rian nyaurna sok balelo, da emang bener sih. Heeh, si eta mah balelo. Kamera si eta mah. Rujit urang Tapi sok ngegenan. aya bae walau si Rian kurang aktingna. Buat Rian semangat ya, karena kamu pasti bisa jadi yang terbaik lope-lope. Aduh anjing. Geus si Dadun ieu mah. Ayeuna naon? Ayo. Kenapa menang kaos berarti terakhir? Kaos terakhir ya jadi. Kucing sih kamu. Ah. Pemenang kaos terakhir diberikan kepada Ajis Suryadi. Baca komentar Yan. Tenggar. Nah, teu bakal baca ngerti. Eh maaf. Aji Suryadi si bibi cap cap gingseng. Eh cap jahe kita karakternya dapet kan omat di. Ulah dibawa ke kahirupan kayak mun boga budak bisa tenggar kalongan. Weta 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 weta. Kamang Rohim iraha nikah. Kintu nomor kalian anu tadi kenging ka Facebookna Rohim Faturahman. Oke guys. Follow IG. Follow IG @rahim_faturahman. Atur nuhun kasadayana anu tos ngiringan giveaway, anu tos subscribe, anu tos ngabantos nge-share linkna RF Creator. Pokokna mah tong hilap tonton terus RF Creator. Anu tadi ngana menang juara, enak menang hadiahnya. Menang hadiah, selamat buat kalian. Hadiahnya bisa dihubungi di saya di Facebook saya Rohim Faturahman. Atau Kalian ya, bisa di inbox atau misalkan ada nomor WA ada di situ. Kalian bebas di pokoknya nanti hubungi atau misalkan kalau tempat pakai urang Nanti we, di, kontak teh si di Rian. deskripsi aya nomor Rohim Faturahman. Ah, kayak Nah, di deskripsinya. Ah, nomor Eja, Aing Nomor Abi, nomor Abi. nomor Rian, Nol dipublikasi. nomor Rian. Privasi. Si seru ngechat. Abi mah da wios lu saya ngechat sok. Bias. Pokoknya sakit wae hampura nu teu can menang lain pedah kumaha da ieu teh melalui pemilihan yang sangat rumit sebenarnya mah. Karena aya nu alus komentarna tapi can nge-share, aya nu biasa-biasa komentarna tapi rajin nge-share, tapi nah eta nu jadi pertimbanganna. Dari akhirnya urang memutuskan 6 orang pemenang tadi adalah yang terbaik untuk kali ini. Terima kasih buat kalian. Pokoknya jangan lupa like, share, and subscribe, bagikan ke teman-teman kalian insyaallah. Oke. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya, nanti ada film setelah Tetap ini ya. stay tune ya. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.